Bismillahirrahmanirrahim. Junuk waktu nurahayu dengan bangsa nu waluya, nitih wacin mustari dengan bangsa nu utama. Dina jam ieu, menit ieu, detik ieu, karasme nu pacara adat mapak kurang kali sepitan anu digarap ku lingkung seni benjang Raja Wali Wargi Siliwangi nu ti Bandung. Sumangga dikawitan. Ngungkungan aya naon tah sorago ngungkungan aya naon tah sora-sora bewara bewara sareng tanggara tanggara sareng bewara paheuti upaya Kasep anu ganang ayeuna tos di sepitan. Anu kasep anu ganang ayeuna tos di sepitan. Dibabak dibageakeun bagea wilujeng sumping calon raja nu sadinten nu sejadi istrina. Atra kalut kalabrik tergeti gerah rame gen rame yang gerapa-apa gen ral payu gerah buka gen ral payu gerah buka gen umul umul kapayun gen umul-umul maju saestu bandera mawa tanggara warna-warni pulasna. Bangkit keagungan.
Tapi ke ayeuna tengah poe sarua hareudang astagfirullahaladzim. Tapi urang teh kudu bersyukur lantaran urang teh nyumponan kana pangulemna ieu Bapak Hajat jeung Ibu Hajat nu dipayun dina raraganya eta dihitan dina Cep Arkan. Atuh mudah-mudahan anu terjadi ten enjing dihitan teh sing janten jalmi anu berguna kanggo nusa bangsa kadut agamana meni teu diaminin atuh. Iya berkah. Tapi alhamdulillah abah teh nya biasana tah kitu pangipasan gendalang. Kudu alhamdulillah abah teh dina deungeut ayeuna nya alhamdulillah Bapak Hajat, Ibu Hajat, keluarga Hajat anu parantos awur-awurana, mudah-mudahan anu jauh cunduk nu anggang datang nu caket gerak ka kore, mudah-mudahan siga kedosan lagung ti sakitu ieu karugelan tinas hajatna. Abah teh ngomong kitu teh da abah mah can dikeupeulan. Astagfirullahaladzim nah ngomong teh. Tapi abah teh erek silat we sageprakan erek kaul ka Bapak Asep oge ka Ibu Lia oge ka murang kali sepitan sakali rek dipangkaweukeun kan bae we teu kudu 50.000 oge asal sagepok gocengan oge iya acan keluarga anu ti Cigupakan acan keluarga anu ti Cigupakan aya bos online shop aluh ka teteh Lisna oge ka teteh Ica cina eta duh sakulawargi eta rek ngepeulan ka abah keur bekal ka Bandung sabab si sapu teh hayang diwayu yah. Abah terek silat, dia mah etang-etang pakawulan dina laguna teh nya eta buah kanyut. Astagfirullahaladzim. Buah kabung. Bae dangaranna mah nya pangijeung kanyut eleuh itu tihang listrik da moal jua. Sok. Buah batu.
tapi saacan abah kaul teh erek dikeprokan, heuh hayang dikeprokan abah teh, duh aduh lah. Kareh ya. Ibu hajat na acan, ibu hajat astagfirullahal adim, ibu hajat. Ke deui, oh sok silatela. Oh bos online sok, oh silatela, cenah silatela sok ah. Laguna tina tepak tilu, cenah laguna buah kanyut, buah kawung sok. Kepulan, aisyah binulohaladim ibu eh, ajan di bos online shop kalakah kabur, aduh, iya ajan, ajan anu tici gupakan, ajan anu tici gagak, aisyah binulohaladim kalakah beramain itu, alhamdulillah, aduh itu ayah aki hajat di pengker, aki hajat hatur nuhun, hatur nuhun. Hatur nuhun. Harudang, harudang, panas, panas, panas. Selalu, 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 panas, panas, panas. Ya, alhamdulillah. Ayu jang, iring-iringan cenah. Tapi ka Cirebon, ayo nate, astagfirullah. Sok cuma gak kapenari barurung, urang bapakku antayan manuk. Yeah! Hey!
kurang sungkem lah. Anak king gimata waking sumangga gerab ramiang dijajab ibu jeung rama disarengan ku pinu mugi depi nangi bagja. Tungakeun kana Raja Wali.